Jangan lupa subscribe dan Takeshi Channel, Bang Ray Trail, DNS Family Edino, sama Rebel Family. Luar biasa. Kumaha? Dia kagok anjing. Ah. Kumaha kieu? Kumpura we. Lulus. Kumaha itu? Tah lulus. Kali. Inohan ieu. Ieu. Kumaha ieu teh? Cenah ngayanan bill up. Ieu kunaon ieu? Ieu kunaon ieu? Damai. Ieu kunaon ieu? Lulus fisik kah? Hah? Fisik ieu mah. Benernya berarti ini kan kayak perempuan. Ieu kunaon ieu? Kunaon ieu? Si ladies kalah ngagali. Gali. Ladies. Ieu ladies ngagali. Di mana? Motor di mana? Dulu sering diangkut ya. Motor di mana? Payun. Motor di payun. Kunaon? Li, ngojek nu sapi? Luka teh warna pink. Jalur Enduro banyak yang lemes katanya. Ini nggak ada yang jalan lagi. Ini udah nyerah ini. Bapak, kenapa bapak? Motor mana di depan. Bos ban semi pijen lah ngalangan tau pijen li. Thank you.